Bismillahirrahmanirrahim. Idza fataha laka wajhatan minat ta'arrufi fala tubali ma'aha in qalla amaluka fa innahu ma fatahaha lak illa wa huwa yuridu an yata'arrafa ilaika. Alam ta'lam anna at-ta'arrufa huwa muriduhu alaika wal a'malu anta muhdiha ilaihi wa aynama tuhdihi ilaihi mimma huwa muriduhu alaika. Perhatikan artinya. Apabila Allah telah membukakan salah satu jalan ma'rifah, pengenalan diri kepada Allah bagimu, saya ulangi, mohon dihayati. Apabila Allah telah membukakan salah satu jalan ma'rifah, mengenal Allah bagimu, maka jangan hiraukan mengapa itu terjadi, walaupun amalmu masih sangat sedikit sekali. Allah membukakan pintu itu bagimu hanyalah karena Dia ingin memperkenalkan diri kepadamu. Tidakkah engkau mengerti bahwa makrifah itu merupakan anugerahnya kepadamu, sedangkan engkau mempersembahkan amal-amalmu kepadanya? Apalah artinya apa yang engkau persembahkan kepadanya itu dengan apa yang dianugerahkan Allah kepadamu? Ini saya ingin mengingatkan kita semua. Semua kita yang di masjid ini pasti pernah melakukan dosa, bukan? Tidak ada di sini manusia suci di masjid ini. Bahkan mungkin pernah kita melakukan langganan dosa besar sepanjang waktu. Lupakan itu semuanya, kata Ibnu Athaillah. Apabila Allah telah membukakan salah satu jalan ma'rifah, ini penting ma'rifah, mengenal bagimu. Apa itu ma'rifah Bapak Ibu? Tasawuf. Jangan hiraukan mengapa itu terjadi, walaupun amalmu masih sangat sedikit sekali. Allah membukakan pintu itu bagimu hanyalah karena Dia ingin memperkenalkan diri kepadamu. Bagaimana makrifah itu bisa diperoleh? Kamari sim abdi ngabahas karena agama anu ma'rifatullah. Jadi orang beragama teh kedah kenal heula ka Gusti Allah melalui Rasulna teh. Nyata di zaman ayeuna mah seorang wali mursyid anu waris anu kamil mukamil. Nah kenal ka Allah make kudu lewat Rasulna, sabab urang mah bisa langsung kenal ka Gusti Allah mun teu lewat Rasulna. Coba orang ilmiahkeun, ibarat panon poe jeung cahayana. Nah mata orang moal nyampe ka panon poe sabab jarakna jauh pisan. Kumaha tuh orang bisa nyaho ka eta panon poe? Pasti orang nyahona kana panon poe teh lewat cahayana. Jadi Allah ibarat panon poena, Rasulullah ibarat cahayana. Anu eta cahaya teh sifat wujudna panon poe, tapi eta cahaya lain panon poe. Balikta panon poe aya di balik eta cahaya. Nya kitu deui dina perihal Allah sareng Rasulna. Urang ibadah ka Gusti Allah moal nepi, moal ditarima, tegasna moal nyambung lamun teu lewat Rasulullah. Sabab orang jeung Gusti Allah jarakna teu terbatas. Tak Gusti Allah ngutus seorang utusan keur nepikeun ibadah urang ka Gusti Allah. Cobi urang bahas secara rincinya. Para wargi sadaya, ari Gusti Allah teh ngagaduhan sifat az-zahiru jeung al-batinu. Sifat az-zahiru ta'alluqna atawa kaitanana jeung sifat wujud anu nomor kahiji tina sifat 20 anu wajib dihakna Gusti Allah.
Anapun ari sifat al-batinu mah ta'alukna atanapi kaitana jeung sifat mukhalafatul lil hawadisi anu nomor kaopatna tina sifat 20 anu ayatna laisa kamislihi sayun teh. Jadi urang kedah kenal ka Gusti Allah teh kedah tina sifat nu 2 eta heula. Ulah saukurnya ngaranna hungkulnya ka Gusti Allah teh, tapi kedah kenal jeung nu boga ngaranna. Mun nyaho ngaran hungkul mah sami sareng nyembah ngaran beureunya. Sedangkan lamun urang nyaho ieu pangeran ngaran Allah tapi teu kenal kana zatna, mangka sarua jeung nyembah ngaran beureunya. Malah cek Imam Ghazali mah sajal mah nyembah kana ngaran mangka hukumna kafir. Nauzubillah. Matak urang sadaya kedah kenal ka Gusti Allah sampai kenal kana zatna nyata melalui sifat az-zahiru teh. Tegasna melalui sifat wujudna anu disebut wujudna Allah. Saha wujudna Allah teh? Nyata seorang rasul utusanna. Mun baheula mah Nabi Muhammad nu disebut wujud Allah teh. Tapi Nabi Muhammad lain Allah, ngan Allah aya di balikna Nabi Muhammad. Lamun di zaman ayeuna mah wujud Allah teh nyata seorang rasul Allah keneh ngan disebutna wali mursid anu waris teh anu diterangkeun dina surat Al-Kahfi ayat 17, may yahdillahu fahuwal muhtad wa may yudlil falang tajidalahu waliyam mursida. Sajal manut teu aya bimbingan wali mursid maka sesat. Atawa wali mursid teh disebut ulama waris teh anu diterangkeun dina hadis riwayat Tirmidzi, al ulama'u warasatul anbiya. Eta wali mursid ge lain Allah, tapi Allah aya di balik wali mursid eta. Mata dina ilmu rohani, dina ilmu tasawuf aya nu disebut teknik robitoh. Jadi orang ngerabit guru mursid teh bukan berarti nyembah guru mursid, eta mah saukur berkiblat karena alamatna Gusti Allah anu disebut kiblat rohani teh. Jadi atuh kanyahuan kiblat teh aya kiblat jasmani nyata jasad orang menghadap Ka'bah, aya deui kiblat rohani nyata orang ngerabit guru mursid teh. Mudah-mudahan pahamnya. Tah sakitu heula tisim abdi sampurasun. Salam rahayu, salam ngaji marifat. Ieu mah tentang praktek tarekat Naqsabandiyah Khalidiyah. Wabillahi taufiq wal hidayah waridho wal inayah. Ilahi anta maksudi waridho ka matlubi wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.